Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Abdurrahman Saleh. Di sini saya akan membacakan carton tentang ulin ka Garut. Dinten Jumat, Dinda sareng keluarga nu mutuskeun liburan ka kota Garut. Kusabab dinten eta teh kaping berem janten abdi sareng keluarga mangpatkeun eta kaping berem teh kanggo liburan. Persiapan kanggo ka Garut teh sakedap, kusabab dina sareng keluarga na bade liburan di itu salilat 3 poe. Keluarga anu ngilu liburan ka Garut teh aya pun bapa pun biang raka Dinda anu ngaran na Aa Ilham, aya raka na hiji deui nyaeta teh Ira. Tentu nu aya Dinda sareng rai Dinda anu ngaran nu Anggi. Saat salat Isya, Dinda sareng Aa Ilham diamanahkan ku pun biang ambil duit kanggo ambil duit saatos di ATM. Dinda sareng Aa Ilham indit ka supermarket meuli jajanan keur di Emam salila di perjalanan. Isuk-isuk kene Dinda sareng Anggi atos gugah kanggo nyiapkeun barang-barang anu bade dibawa ka Garut. Dinda sareng Anggi teh titah ngampihan eta barang ti jero bumi nepi ka jero mobil. Saatos ngampihan barang, Dinda sareng Anggi indit ka dapur kanggo ngabantos teh Ira sareng pun biang nuju masak keur sarapan anjing. Waktos teh nujukeun pukul 5:30. Aa Ilham teh ieu norojol wae ka dapur. Dinda dipiwarang ku pun biang ninggalikeun Aa Ilham di kamarna. Bisi teu acan gugah kene kusabab sapetingan Aa Ilham teu sare na nungguan cai anu saat. Efek teh bener weh, Aa Ilham disimut kene ku sarung. Teu make lila Dinda teh ngagugahkeun Aa Ilham. Aa, hudang atuh tinggal di keluar. Era atuh ku matahari nugas ngerojol ti heula. Cek Dinda sabari ngagugahkeun Aa Ilham. Sakedap 5 menit deui nya. Cek Aa Ilham sabari lulunggu keneh. Buru atuh Aa Ilham pande ka Garut etea lain. Cek Dinda sabari ngambek saeutik. Aa Ilham ninggal jam sabari kisik panon. Tiba-tiba Aa Ilham langsung ngorejat ke kamar mandi bade ibak. Satos beres ibak Aa Ilham ku lutus teu jelas kasadayana anu aya di dapur eta. Nah eweh nu ngagugahkeun sih, cek Aa Ilham sabari ngambek teu jelas. Dinda anu ngadengena langsung ngilu ngaambek oge kusabab bieu ti tadi atos digugahkeun nanging teu hedang-hedang. Aya Ilham bieu teh naon? Dinda teh atos ngagugahkeun apaan Aa Ilham? Nah weh nu hese digugahkeun, tembal Dinda. Atos buru geura dahar. Kedang deui arurang teh deui ulin ka Garut teh apaan? Janten kudu sumangetnya. Jeung pun bapa sabari nyeruput kopi buatan pun biang. Waktu atos ninggalikeun tabuh 7:30 langkung 4 menit. Dinda sareng keluarga beberes imah heula, memeriksa barang bili aya nu teu kacandak. Saatos Dinda sareng keluarga sarapan anjing ayeuna arurang kedah siap
kanggo angkat ka Garut. Dinda sareng keluarga angkat ka Garut nganggo mobil. Di jero mobil teh nyupiran pun bapak. Di sebelahna aya pun biang. Di tukang na aya Ilham. Teh Ira sareng Anggi Dinda mah diuk pang tukang we. Da Dinda mah resep diuk pang tukang na. Salila di perjalanan Dinda teh hobi teh ngegayem wae haben teu eren saatos sajaman na aya di jero mobil. Dinda sareng keluarga teh eren sakedap di tempat istirahat kanggo kacai sareng lamun pun bapak mah bade ngarangko heula. Tos 10 menit di dinya Dinda sareng keluarga tuh teh neraskeun deui perjalanan anu lumayan panjang di Cimahi ka Garut. Teh aya meureun 2 jaman perjalanan. Lamun eta ge teu macet, lamun macet biasana nepi ka 4 jaman di jalan hungkul. Salina di perjalanan Dinda sareng keluarga ngobrolkeun rencana bade ka mana wae. Lamun geus di Garut, Ilham nyarankeun ulin ka Gunung Papandayan. Nanging Anggi nyarankeun ulin ka Cipanas kusabab Anggi resep ngojay. Teh Ira sareng Dinda mah nurutkeun wae bade ka mana wae. Salila eta teh sareng keluarga. Angke lamun tos di ditu bade ka mana wae ulina taros bapak. Kumaha lamun arurang ulin ka Papandayan terus Ilham alim Anggi mah bade ngojay di Cipanas lembal Anggi. Kumaha cek Teh Ira sareng Dinda. Taros pun bapak ka Dinda sareng Teh Ira. Salila eta sareng keluarga mah Dinda sareng Teh Ira mah ayu wae. Jawab Dinda ngawakilan Teh Ira anu nuju sare. Ya sudah, arurang kadua tempat eta weh ya. Cek pun bapak sabari keseri. Kaputusan bijak tembal pun biang. Teka rasa waktos temu tenang gancang pisan. Dinda sareng keluarga teh atos dugi ka Garut. Dinda sareng keluarga dugi ka Garut Rabu 10:30 kurang. Dinda sareng keluarga langsung neangan hotel di daerah sekitaran Cipanas. Pun bapak teh karek inget gaduh kenalan anu boga diboga na hotel anu namina Cahaya Villa dinya. Pun bapak langsung kontekan ka temena. Janten Dinda sareng keluarga teh sare di hotel Cahaya Villa eta. Di hotel eta geuning aya kolam parangit ngojay oge. Ngadenge eta teh Anggi langsung sumanget. Anggi bohoyong geura ganti acuk. Janten acuk paragi ngojay. Nanging pun biang teh mere nyaho Anggi supados ngojay angke saatos salat Jumat. Anggi keda emam heula ameh aya tanaga ngojay. Nah jabaning Dinda sareng keluarga teh acan beberes heula di hotelna. Kudu diberesan heula barang bawaan nu sapados gampil lamun bade barang pake. Sabarin nungguan pun bapak sareng Ilham salat Jumat. Dinda sareng pun biang lempang keluar di hotel neangan tungan jangka engke 6 siang. Saatos neangan 6 siang Dinda sareng pun biang balik ke hotel. Sadogina hotel Anggi atos ngantos acuk na jenten acuk. Ngocay ngenandakan Anggi atos siap bade ngojay.
jadi sarang teh ira kusabab dinda nuju halangan janten. Dinda mah ngojeh heula telila tidina ka kurunjung pun bapa sareng aa Ilham dinda pun bapa mah nuju sono ngojay dina kolam anu aya di dinya. Panon poe tekalam tempo deui nanda kan atos peting. Dinda sareng keluarga bade 6 peting di luar sabari ninggali kaanyaan anu di Garut anu aya di Garut. Abdi sareng keluarga teh mutuskeun bade 6 di rumah makan Lugina atos janten tempat andalan Dinda sareng keluarga ka Garut sebab kusabab makanan teh kas pisan. Makanan rumahan anu rasa natong dia ditaros deui kaisukan nana tabu salapan pas Dinda sareng keluarga bade indit ka Gunung Papandayan. Di tempat hotel ka Gunung Papandayan lumayan jauh, aya sakitar sajaman lilana. Salilana di perjalanan Dinda sareng aa Ilham teh ira jeung Anggi ngagayem weh yuk tuluy. Langing lila Dinda ngarasa tunduh janten Dinda sare wae dina mobil teh teu karasa waktu dina perjalanan teh asa gancang teu karasa da kusabab Dinda sare salila dina perjalanan teh guga Dinda teh atos aya di persimpangan jalan caket pantau asup ka Gunung Papandaya teh. Dinda sareng keluarga teh nyimpang heula ka warung anu caket ti dinya kagong amam sakedik sareng istirahat sakedap. Si penjual anu aya di warung eta teh boga budak ngaran teh Dimas ieu teh karek 5 tahun. Umumna ngan atos tiasa ngomongna jiga kolot. Dimas ieu oge teh katinggalna jiga budak anu bager sarta aktif pisan. Karta leutik kene umumna karek 5 tahun oge atos ngabatosan emak na dagang. Salila Dinda di eta warung teh Dinda Ilham Anggi teh ngobrol wae sareng Dimas. Ai teh ira sareng pun biang mah kalahka popoten ada di dinya oge teh aya kembang matahari anu gelis. Katinggal nu sareng aya tempat anu alus kanggo popotan. Ai pun bapa mah biasa da ngarana oge bapa janten ngaroko weh haben. Padahal atos dibere nyaho ku dasadayana teh tong sok emam jidinya. Dinda sareng sakeluarga nu neraskeun perjalanan ke Gunung Papandayan. Abdi sareng keluarga pamit ka ibu penjual sareng ka Dimas. Oke, sekian video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey!